Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Mangga urang keureuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun si Bopeng biasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka Ganjang asup kalem murah sih. Masdan ngegorowok ka pamajikanana nu harita keur nempokeun tukangeun tangga kai. Geus kitu mah gentak manehna malih ka tukang. Lantaran karet aya nu keur nyerebet nyampeuk ka palebah manehna. Teu salah deui, mana horeng si Kasdi nu nyeureudeuh teh bari ngalugas bedogna. Nu dituturkeun ku si Kama. Duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Ayo Kama. Urang jagakeun tah si kasabelan teh. Tuman. Kasdi nyolowok bari ngaheumbatkeun bedogna. Taeu deuleu. Masdana malang pinuh ku daya parangtang. Seret bedogna dipesat. Lap manehna ngareundeuk. Bari ngabarengan bedogna disabetkeun ka luhur. Nu dituturkeun nyebrutna pereup kenca. Tang. Bedog Kasdi beunang ditakis. Tuh. Gempuran pereup kenca Masdan teu mencog deui ngahanca sasaran. Mabes kana hulu angen Kasdi. Sanggeus kitu corelat Masdan kebelah katuhu. Masih keneh dina kaayaan gerakan ngareundeuk. Maksudna mah rek langsung ngarojokeun bedogna kana hulu angen si Kama. Nu aya dikencaeun Kasdi. Orang kaya. Nu rek diarahna nyaho diringeus. Harita keneh gue ngagentak Kama ngajaul ka tukang. Bari satengah pola nyebetkeun bedogna kana sirah Masdan. Begituna Masdan kudu ngarobah gerakan bedogna disabetkeun ka luhur atuh trang. Bedog Kama nepi ka ngoleweng. Monglar si Kama. Masdan bari langsung ngaheumbatkeun bedogna ti gigir dina gerakan bulan sapasi. Tetela rek ngajojo beheung. Ogo we. Tumrapna ka si Kama nepi ka ngalenyap hatena. Jalan sejen teh deui blak bae manehna gara-garageun awakna ka tukang ngabebengkang. Ceuk aya engke modar sia. Masdan maneh hareupeut nakar ngarobah gerakan bedogna diheumbatkeun ka handap. Orang kaya. Saeutik oge kumanehna teu katiten. Kasdi nyeureudeg tukangeunana bari ngaheumbatkeun bedogna serepet. Jas. Teu salah deui ngahanca sirahna. Aduh. Masdan akhirna ngagerung. Bari badana ngajengkang. Sabot gitu. Sukama ngagentak ngagurinya. Sarta teu anta parah deui. Hiu. Jas. Congo bedogna nunyeul kana hulu angen Masdan. Satuluyna Masdan ngoceak. Sorana les-lesan. Bro, we. Manehna namru. Huluangna gurawah. Sirahna mol-molan. Badana mani getih. Nu ngawor-wor.
tina tatu-tatuna. Mupakat euy. Cacang geus kakalian lah. Ceuk saharian nu harita kakara nyelegedeg ngagero atoh. Bari ngagentak nyampeurkeun baturna. Seret saharia mesat bedogna. Ngan cekuk we. Bedogna diheumbatkeun kana badan masjan anu geus karibanusanana. Modar sia saharia. Kituna teh bari ngabersihan bedogna kudang daunan sampai diasupkeun deui kana sarangkana. Enak ka mana euy? Saharia nuluykeun caritaanana bari luak liuk. Teuing atuh nyumput teh meureun. Kasdi bari pilueun. Ngalieukan ka sabudeurna. Nya kitu deui Sukama. Itu tuh euy, tuh kan tanggal kai. Sukama bari nunjuk. Kabireuh kawas anu nyempod. Atuh belesat we. Saharia miheulaan. Muru kapal bahiji tangkal kai nu kawilang panggedena. Ari breh teh. Bener we, aya nu keur nyempod. Nu tayalian Amirah. Ting naon sababna? Pangna manehna teu milu ka indungna. Kawasna bae tinggalin. Ongkoh dekunya asih teu katiten. Kawan tu kayan hatena keur sakitu tagiwurna. Mana budakna geuning euy? Ka mana ari nungsia ha? Sahria nanyakeun ka Amirah bari morongos. Abah. Amirah kalah nyambat ka bapana bari lewal-lewe rek ceurik. Geus kojor bapak sia mah. Ka mana ari nungsia? Sahria pok dinanyakeun teu sirikna sentak polotot. Atuh puguh we pikeun Amirah mah kalah ka tamasieunun. Tinimbang dek nembalan mah. Kalah kahing we ceurik ngawiwiu. Bari teu oleh nyambat-nyambat ka inung bapana. Pantes nate lumpat ka jero lembur euy. Sukma bari luak liuk. Bisa jadi. Saharian ngagerendeng. Matak cilaka euy. Mangkaning urang dukuh piraku teu ngaburu ka dieu. Saharian bari culang cileung. Kumaha tuh pepetan urang ayeuna? Teu can naon-naon si Kasdi geus muringis. Hanya guru gancang-gancang we atuh nyingkah teh dieu. Lah ieu budakna. Yah, beneran kitu naon. Dihirupan ge kuliak mata kajadikeun sacekelan kena. Sahria mere alesan, sok padahal sanyana mah kajurung ku amarah nu tacan puas. Dumeh teu kalaksanakeun ka Nyi Asih nu jadi inung budakna. Antugna mah murang maring ngabarerang. Lu podaran kumaha? Sukama nanyakeun. Ada cekek atuh beres. Geura pakainya, Kasdi. Sahria marentah ka Cik Kasdi. Teu luas kuring mah. Kasdi mugen. Cek gubrageun atuh ka jurang naon hesena. Geura yuk. Berikak we Sahria kana dengan Amirah dorog we budak teh digusur. Atuh dengek ke budak teh ceurik kokoceakan. Tapi kawasna kanca Amirah teh masih keneh dikersakeun hejo lalakon rambai carita. Harita tacan ugana kudu lampus umur. Alatan pananda sadeungeun. Da buktina ujug-ujug belesat we aya hiji jirib nu nyampeuk ka palebah dinya. Gapruk. Amirah dirawu. Tuk. Tilu gempuran meh bareng datangna ngahanca nu tiluan nepi ka bra-bru rarubuh. Tobat. Sahria jeung Kasdi meh bareng ngagorowok les we kapiuhan. Sedang Sukama oge nya kitu. Ngan bae Sahria mah parna pisan dumeh panon katuhuna nepi ka ngalelep. Anu satuluyna ngaburial bijil getih ngabeuleugeuder. Si Kasdi nya kitu keneh. Tapi manehna mah tina ceuli nu beulah kenca. Ngagayot bijil getih. Nu harita keneh oge kontan. Sahria jadi pecak, ari Kasdi jadi budeg. Ngan Sukama nu rada enteng mah. Dumeh saukur pundukna nu digebugna teh. Sanggeus karuhan kitu mah. Corela teh nu ngarau Amirah teh
luncat kanu bala. Les we teu katemong deui yuringkangna. Cereng saria sabatur-baturna dina arelingna deui teh teu boleh gegerungan humarurung. Lalempangna teu sirikna salantad solonton bari ngararasakeun kanyari anu pohara. Saria nu tadina pangjekremna teh ayeuna mah leumpangna oge ditungtun ku Sukama. Kitu deui si Kasdi leumpangna jadi miring berat sabelah lantaran ceulik kencana karasa nyanyautan. Saurang ge teh nu lemek teh nu nyarek kawan tu itu ieu ge geus dilimpudan ku rasa hariwang sok sieun nu tadi datang deui. Kanca dangu ari Nyi Asih sabada tadi dititah buru-buru lumpat ka jero lembur ku Masjan ngan belecet we ka jero lembur rukuh lantaran meuweuh ku kasieun. Ka Amirah mah nepi kalat we poho. Bari rawah riwih pok bae manehna popoyan ka sakur nu aya di lembur. Yen salakina keur dikarepuk ku musuhna tiluan. Oguh we pikeun urang dukuh mah. Saurang ge teh nu bireuk yen Nyi Asih teh anakna Bah Widura ti Padepokan Gunung Guntur. Atuh teh sebeleke. Sakur lalaki mah ngaburudul ngabarengan Nyi Asih ngajugjug tempat galungan. Ngan nya eta leuir teuing. Nu kasampak teh ngan Masjan karibanusanana. Kang Masjan. Kang Masjan. Nyi Asih ngajerit maratan langit, ngoceh maratan mega. Gabrug we manehna ngarangkul kurungan salakina. Les we kapiuhan teu inget di bumi alam. Horeng ari nu nungguan tetelah Ambon Kanca dangu sadayana nyurung kuina waktu teu karasa. Ti sapoe nepi ka saminggu tuluy nincak ka sabulan. Nu harita anjog ka sataun. Najan karasana nikreuh ngeureuyeuh tapi pasti yen majuna waktu teh bari mawa umur sakur nu kumelip di alam dunya dibawa kana titik pameakanana. Tapi nya kitu kana hal ieu teh teu kurang-kurang nu mopohokeun malah teu nitenan bener. Geus puguh pikeun nu jugala sagala aya mah anu salilana icikibung dina sagala kamulyaan. Biasana sok kapopohokeun kana pibalikeun anu diciriwancian ku beakna umur. Bisa jadi kituna teh lantaran kabebenjokeun teuing ku haliah dunya. Dalah nu kasebut kokoro nyosok malarat rosa oge carek paribasana sok rajeun aya teu inget yen hirup katungkul ku pati paeh teu nyaho dimangsa. Umurna dibawa waktu nu akhirna anjog kana wates katang tuanana. Jadi titenan lantaran balas katungkulkeun teuing ku mikiran kasusah meureun. Da eta we kulit beungkeur jadi peot, buuk hideung jadi bodas, panon cekas jadi lamur, ciciren umur ngolotan dibawa ku nyurung kuina waktu. Kitu kanyataanana nyerelekna waktu teh teu karasa nyaho-nyaho geus jauh majuna. Oge ku nyurung kuina waktu teh teu kurang-kurang ngadatangkeun parobahan-parobahan jeung rupa-rupa kajadian anu ngeunaan hirup kumbuh manusia di alam dunya. Saperti kaayaan Padepokan di Gunung Guntur geus robah kabina-bina. Upama baheula mah sawatara welas taun ka tukang. Di dinya teh mangrupa hiji paguron.
Tapi kiwari mah ngan saukur mangrupa padumukan biasa. Bahwidura teh geus teu ngaburidkeun deui. Ari lain ka incuna pribadi mah nyaeta Amimah. Anak jenatna Ki Masjan tea. Ditambah deui saurang lalaki anu geus aya umur. Mang Mulhi pangasuhna Nyi Amirah. Baheula teh waktu kajadian Masjan maot dirogahala ku Sahria sabaturna. Nyi Asih kapaksa balik deui ka Padepokan. Bari dianterkeun ku urang dukuh ngan kadua Amimah. Lantaran Amimah mah aya nu mawa tea. Disakserak oge luput teu kapanggih laratan-laratanana acan. Pogo we pikeun Bahwidura mah. Ieu hal teh mangrupa tenggelan batin anu kacida hebatna. Geus puguh ku maotna Masjan. Najan nya manehna teh minantu nu kasebutna basangkal bedang wangkelang. Ari ditanda sadeungeun mah tetep we matak nungtun ngaheabna hate. Katambah deui ku leungitna Amirah. Anu copna kana hate geus moal salah deui terus diculik ku nu maehan bapana. Nyaeta Sahria katut nu duaan baturna urang Tegal Jambu. Kukituna geus teu ngengkekeun deui bacat we Bahwidura ka Tegal Jambu. Saliana ti aya maksud pikeun ngayakeun balitungan jeung nu boga dosana. Oge rek nyokot di Amirah. Tapi kapaksa nyamos. Sahria katut batur-baturna geus eueuh ti lemurna. Kawasna bae terus abur-aburan pikeun nyingkahan nu pinyusuleun. Geus karuhan eueuh di dinya mah blos we. Bahwidura ka tempat-tempat sajena. Upamada bae ka Pasir Domas, ka Korobokan, ka Naringgul, ka Tegalega. Bebes diaprak malah terus meuntas sagala nyaeta ka Tanjung, ka Pasawahan, ka Kuyambut, malah nepi ka Kiara Lawang sagala. Sakalian ngabejaan kolot-kolot na Masjan di dinya. Tapi luput nu diteanganana taya embusanana. Kumineng-minengna iinitan tur lain dina waktu nu sakedeung-sakedeung. Antukna pagurona teh jadi kateler-teler. Murid-muridna teu kapalire. Malah akhirna pisan mah paguron teh dibubarkeun. Nu karingan saurang nyaeta Mang Mulhi pikeun pibatureun Nyi Asih jeung ngasuh Amimah. Eta oge bane we mungeun balik. Lantaran Mulhi teh kasebut geus nunggul pinang, teu indung teu bapa, teu baraya-baraya acan. Kitu sarsilahna paguron Padepokan Gunung Guntur teh. Tug nepi ka ayeuna teu ngamuridkeun deui. Ari kaayaan Nyi Asih bareng geus karuhan Amirah teu kapanggih. Jadi terus ngalang-layung gering nangtung. Pantes kituna teh ngaran-ngaran kalaleban ku salaki jeung kudu jadi anak. Nu antukna tug nepi kana uga umurna dipundut ku Nu Rahayu. Dina kaayaan Amimah masih keneh leutik nakar. Nu matak tumerapna ka Amimah ayeuna kana rupa nu jadi indung teh teu inget-inget acan. Geus komo kanu jadi bapa mah. Kawan tu ninggalkeunana oge apan waktu manehna masih keneh diaais. Mun teu salah mah keur kakarandangan keneh. Ngantina perkara maot anu jadi indung bapa teu poek-poekeun teuing. Saeutikna ku Bahwidura dibejakeun oge tina perkara Amirah nyaeta lanceuk anu leungit teu pupuguh embusanana. Ku Bahwidura oge kungsi dicaritakeun ka Amimah. Urang ari nu nungguan tetelah Ambon Kanca dangu sadayana. Cag nu aya di Gunung Guntur. Ayeuna urang nyoreang nyawang hiji Padepokan nu aya dilebakeun mumunggang Gunung Talaga Bodas.
anu manggon didinya katelah Aki Cakra. Harita ngagegeh padepokan teh keur ngagelendut we mapatahan nu jadi incuna Winara. Incuna Aki Cakra nungan hiji-hijina ngaja dipisahkeun tinu jadi inung bapana anu mangkuk di pasir anjing. Jadi benarnya hidup teh geus hayang lunta di padepokan. Aki Cakra menta kayakinan kanu jadi incuna. Semohon Aki. Winara ngajawab lirih. Boa, mereka balik ka lembur. Aki Cakra ngajug-jugan. Sanes Aki sapertos anu disanggempkeun tadi bade milarian cinta sajati. Sareng bade milarian pengalaman we. Walon Winara bari tungkul. Cek Aki oge jalu. Ya, cinta sajati mah ayana teh di inung bapa. Ya eta cinta inung bapa ka anakna. Jadi cinta sajati nu salian ti dinya mah ngaranna teh cinta karena sabab. Atawa beunang oge disebutkeun cinta pupulasan. Tah, lain kitu panu geus diterangkeun ku Aki teh. Aki Cakra nyaritana ditungtungan ku pananya. Leres kitu pisan Aki. Winara ngahaminan. Nah, tuh ku hidup makarek di teangan. Saya tos nama yang bade dibuktoskeun Aki. Margi pansaur Aki kene hiji pameget mika cinta ka hiji istri teh. Tangtosna oge kasengsrem ku rupina. Upamina dumeh geulis, manis, sareng sajabina. Da upami awan mah upamina bae pangamungna songek atanapi raraina koromod berod. Apan pameget teh moal daekeun. Atuh istri oge nya kitu keneh katarikna ku pameget teh tangtosna dume ku kasepna ku gandangna. Da kanu awan mah direret-ret acan panginten. Ta eta ge pan kitu saur Aki teh. Winara nyaritana bari neuteup ka Akina. Nya bener. Kitu pisan ilaharna mah. Dah kulantaran kitu. Ku Aki teh pan geus bisa diyakinkeun. Yen mode cinta nu saperti kitu mah ngaranna teh cinta karena sabab atawa cinta pupulasan teh. Coba bandingkeun jeung cinta inung bapa ka anakna. Kapan najan anakna deog sengko atawa burung palung oge carek paribasana. Tetep we nyaah ku tanpa daksana. Kadeudeuh teh taya sudahna. Tah cinta nu saperti kieu ngaranna teh cinta sajati. Cinta abadi. Moal tutung ku diduruk, moal laas ku kahujanan. Ari ayeuna ku hidup teh rek dibuktikeun. Bukti teh buktikeun di palbah manana. Aki Cakra ngajug-jugan karep incuna. Semuhun tina perkawis eta nu disebat cinta pupulasan Aki. Winara bari nyarenge. Sarta pok bae manehna nuluykeun caritaanana. Tapi ayeuna mah bari jeung harewas sagala. Kawas nu sieuneun kadenge ku nu sejen. Mangga-mangga di dinya teh aya deui jalma sejen. Kitiom. Nu oge beunang disebutkeun badegana Aki Cakra. Sebutna jalma malang mangmulungmung teu puguh asal muasalna. Kapanggihna keur waktu manehna kalempohan nya dirawatan ku Aki Cakra. Tug nepi ka kiwari teu daekeun incah balilahan deui. Kitu nya pamaksudan teh. Aki Cakra ungut-ungutan malah siga nu ngarenyu sagala. Mun Aki
Waron winara manehna oge ngaranyu maur. Bisa oge. Ari eta maksud hidup rek neangan luang teh. Nah aya maksud rek ngaguru deui kanu sejen. Aki Cakra terus nalengteng. Nya upami kawidian mah ku Aki. Gowe ngidinan mah jalu. Dikudukeun malah. Lantaran ari neangan ilmu teh hukumna wajib. Ilmu nu hade tangtuna oge. Nya eta ilmu nu bakal aya gunana pikeun hirup kumbuh. Malah anu kasauran Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ku Imam Bukhari. Cenah kieu geuning jalu. Ari pangarti teh eta teh cahaya nu bakal nyaangan ka abdi-abdina Gusti Allah kana jalan nu bener jeung nu salah. Cindekna mah jalu. Jalma nu ngabogaan pangarti atawa ngabogaan ilmu moal sasab-sasab teuing hirupna. Lantaran geus tangtu baris bisa ngabedakeun mana jalan nu bakal nyalametkeun jeung mana jalan nu matak nyasabkeun. Tah di dieu jelas yen sagala pagawean teh kudu didadasaran ku ilmu. Lantaran jalu pagawean nu teu make ilmu mah atawa nu teu nginung kana ilmu jadina teh bakal ngawur teu puguh. Kaharti beureunya jalu. Tah dina hal ieu mah teu kudu diterangkeun panjang lebar ku saliwat oge geus natrat. Nepi ka dinya reg Aki Cakra nyaritana eureun hayang nyaho kumaha tumerapna kawinara. Sumohon Aki leres pisan, kahartos pisan. Ngagaduhan pangartos mah moal duwi kapareumeun obor panginten. Winara ngahaminan. Nya gitu. Mana penting pisan neangan pangarti teh. Dah nu diterangkeun cikeneh teh. Kakara tina nu aya hubunganana jeung hirup kumbuh. Ayeuna upama dihubungkeun jeung ibadah ka pangeran. Kumaha pijadieunana upama ibadahna teh ngan sakadar tuturut puning. Artina teu ngabogaan kayakinan sorangan anu didadasaran ku elmuna. Kana tangtu bakal utag atog. Ulah-ulah nu halal diharamkeun atawa sabalikna nu haram dihalalkeun. Leuwih cilakana tuluy ngatrok kanu lain-lain. Sirah cai disungsi, kuburan-kuburan didaratangan, dipenta-penta rahmat keramatna. Dah kitu jalu pentingna ngabogaan ilmu teh. Nu matak Aki mah kacida jumurungna. Hidup aya maksud rek neangan deui pangarti teh. Reg deui Aki Cakra nyaritana eureun. Kaosna bae tuhureun ti koro. Da tuluy we ngarongkong kana cangkir batokna. Regot nginum bangun antarenaker. Mohon Aki kahartos pisan. Mung eta Aki tina perkawis ngadongkapan sirah cai sareng pajaratan. Nah teu kenging eta teh Aki. Winara ditungtungan ku nanyakeun. Soal eta mah teu ngartieun bener-bener. Nyapuguh we teu meunang. Ari maksudna rek menta mah. Lantaran kitu peta teh patukang tonggong jeung ajaran agama Islam. Gitu oge. Lamun bener urangna ngaku Islam. Tapi ari urang teu ngaku Islam mah lain perkara. Lantaran ari nu ngaku umat Islam mah geus tangtu moal ngalakukeun kitu peta. Geus aya padomanana
nyaeta anu kaunggal dina surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka Gusti abdi sadaya kumaula sareng angin ka Gusti abdi sadaya nyuhunkeun pitulung. Tapi kade ulah salah arti jalu. Teu meunang sote lamun maksudna rek menta-menta. Ari rek ngalacai mah atawa rek ngabersihan pajaratan. Nya bisa bae eta mah. Aki Cakra ditungtungan ku nyerengeh. Sumun kahartos Aki. Winara ngahehe bet hayang seuri. Eta ku ditungtungan ku ngalacai sagala. Syukur ari kaharti mah. Jadi iraha atuh hidup teh rek lunta. Aki Cakra saterusna nanyakeun. Upami kasaluyuan mah bade enjing Aki walon winara. Teu nanaon rek isukan ge. Heg didoakeun ku Aki sing cager, sing bager. Tapi omat sing bisa mawa diri. Ulah carekeun batur. Oge padoman nu 5 perkara teh kade poho kade. Nyaeta sopan santun, kating triman jiwa, wani karena bener, wani ngorban ke naon bae, pikeun ngabela kaum lemah. Pamungkas nama kudu sabar, bari ikhtiar. Geus bener-bener eta teh lain. Parantos Aki hibar pangduana bae, supados tiasa laras ngajalankeun anak. Syukur. Hari perkara ngadoakeun mah jalu. Saban ngarenghap oge teu weleh ngadudua age teh. Muga-muga hidup teh sing jadi jalma anu aya gunana pikeun kamajuan bangsa, lemah cai katut agama. Aki Cakra bari neuteup ngebrehkeun ka deudeuh anu pohara. Atur nuhun Aki. Mugi-mugi we atuh abdi tiasa ngajalankeun anak. Winara semu-semu ngageuri, baguna mah kasuat-suat. Ku pok-pokanana nu jadi Aki ngebrehkeun ka deudeuh tanpa wates wangeunna. Lain rek nyimpang heula ka lembur isokan teh. Aki Cakra nyalenggorkeun obrolanana. Kan tenan we Aki. Bade pupuli heula. Bener jalu. Nu diperlukeun teh piduana. Najan sakumaha sangsarana oge moal kadungsang-dungsang teuing hirup teh. Ari dibarengan ku pangdoa indung jeung bapa mah. Sumohon Aki. Winara bari tungkul. Nya. Kitu wae eta mah nya. Atuh Aki rek kacai heula. Bari jung Aki Cakra cengkat tina diukna, kojengkang ka tukang, bari babatukan. Aduh kanca, cag. Carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ninggeto. Dihanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang samper deui. Hatur nuhun, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.